Kiwari harga daging sapi di pasar tradisional Banjaran, Kabupaten Bandung naik 20% batan sesari tisaprak dua minggu katompet nakeun. Sakumna padagang daging sapi meharep harga daganganna bakal sagancangna sabihara-sabihari deui, pangna kitu omsetna ngurangan alatan ti iseun nu meuli. Kiwari harga daging sapi di pasar tradisional Banjaran, Kabupaten Bandung naik 20% batan sasari. Harga daging sapi anu samemehna 100.000 saban kilona, ayeuna jadi 112.000 tepi ka 120.000 sakilo. Naikna harga daging sapi teh dirong alatan nguranganana kiriman ti tukang jagal. Salah seorang pedagang daging sapi anu ngeureuyeuh usahana ti saprak taun 2000, Jajang Ngeceskin, naikna harga daging sapi teh ngabalukarkeun omsetna ngurangan alatan ti iseun nu meuli. Majeng lah. Tapi tama 100. Ayeuna 112. 120 nya. Oh, kirang pade ayeuna teh besar banjaran teh geus sepi. Padagang miharep pamarentah sagancangna ngungkulan eta pasualan sangkan harga daging sapi bisa sabihara sabihari deui. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.